Rongsok, rongsok, rongsok. Mana? Saya di situ goblok, goblok aing malah ada. Paling gampang. Hah? Adi, cup, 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 cup. Aduh, ya tuh aduh. Ya, cup. Aya pebisnisan deui, cup. Bener ieu mah, cup, serius. Hayu bisnis, bisnis, bisnis naon atuh? Naon deui salian ti bisnis rongsok? Pamaneh teh bisnis rongsok pan, cup. Lah, mung aing mah nunggu aja si rungkad. Wah, mau rungkad aya nama asli, cup. Aya nama pokona mah. Lah, mung aing mah sakali dua kali ditipu teh. Bohong we jeung bohong. Yo, serius bener aya nama. Aya barang di mangrik-rik heeh. Loba cup pokona mah cup aing mah. Bener? Eta aing mah bohong we deui. Bener cup ieu mah. Sok aing mah salaman heula aing mah. Bener aya rongsok aing mah. Heeh. Tapi aing minta lah komisi. Deui mah loba. Engke we atuh komisi nama bisi bohong deui. Bisi teu panggil deui jeung manehna nakenan maneh masuk tuluy eueuh. Lah ya tuh. Nuhun ya. Oh. Jika di ditu mangrik-rikna. Wah, ngaleh lah di aing. Untuk tawa gua sampai mani di sike. Oh, tuh siapa cup? Warong sok, cina cemang di dis, orang warong sok, ah? Ek mah warong sok. Ya, si Doyo mah ke Sukabumi. Kamari karek ini, ke Bandung hola, ke Lembang, bagus enak ke Sukabumi. Urang mah tanya ke Wa Doyo, ek mah warong sok, pada cemang di dis loba. Ya, ayo mulang namang ke Sabtu subuh. Ya, erek mah warong sok, lain nanya ke Wa Doyo, ah? Rongsok. Ah, cup. Urang mah lain ek ngajual bawang tapi ek ngajual rongsok. Loba di urang tuh. Napa nu heueuh mang urang ge sarua erek melian rongsok. Ya, cup. Urang mah tara melak bawang. Cuk aing teu bisa melakna oge. Aing teh keneangan rongsok lain keneangan bawang. Ya, cup. Geus kana mah tak kira-kira ieu mah udah urang mah teu ngajual bawang hidupnya. Yok oge ada teu bisa aing melak bawang mah urang mah geus urang mah ek ngan tukang rongsok wae ek ngajual barang urang tuh. Sesuai nanya sok wek mah dia tunggu awe tukang bawang. Yo naik ka mana pan aing tukang rongsokna teh? Wayah tah aing mah apes wae jeung apes. Panas aing geus mere ka Mang Didi sang komisi. Ok kita mana pun rongsok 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 rongsok. Rongsok rongsok rongsok. Saya si goblok dua geus berapa puluh kali aing pamit si goblok. Ah, kebeneran euy aya si Mang Rongsok. Mang dieu mang. Aya icaleun si Alit ya. Wah, aing mek balik. Iya iya harus ye Mang deui lah. Kalau ni ya, ah, etik. Berasa utik. Eh, seberapa kilo? Hah? Ada rasa nipu kain. Ayah. Berapa kilo? Ah, lumayan cup, 7 kilo. Kami ini berat pisan yo. 7 kilo. Nyao, dasar gitu-gitu na dus na, dus na gede merenan etama. 7 × 2, 14. Heh, 14. Ayo nyuli udut. Nuhun ya. Bos, nuhun. Ah. Ayo, senang-senang. Wah, mau. Yap, nuhun, Mang. Oh. Saya terpercaya, ayo, ayo. Ayo, 7 kilo. Ini amang pisan. Paling cobian, 7 kilo. Anjir. Nah, ayo. Ini tuh sakilo-kilo acan. Aing mah. Apes, ini aja apes, aing. Ah. Para bibit Ari jabon seberapa pangos jabon kan? Jabon mah 50.000 eta teh Kang. Saya eta mah tatere gede 3 tahun geunan. Ari albu seberapa ya Kang? Ari albu sajangkung kieu. Tah ari albu mah lah mira paling geunan salawe ribuan albu mah. Ari bibit kadu mung saking seberapa ya na? Ari kadu ieu mah 300 pangosna ida ieu mah moal gagal setahun geunan geus berbuah ieu mah. Kadu ieu mah. Oh, tah ari alpukat tuh sajangkung kieu seberapa Kang? Tah, pami alpukat mah mira 50.000, Akang. Teras ai pala sabaraha tuh, Kang? Pala mah 20.000. 20.000 pala mah, Kang. Akang periogi naon? Oh, mung sakieu barang, Kang. Sadayana. Oh, ngan sakieu ieu teh. Jantana bade meser naon, Kang? Oh, teu, Kang. Nuhun ai kitu mah nuhun, Kang.
Enjing dah abi badeng ngider bibit sami. Hatur nuhun Kang, mangga Kang. Aduh, si kunyu kita tadi ngomong nanya itu ieu. Sia teh nyaingan aing dagang, ah. Mohon kuningan, mau diturunkan di jalan ya teh? Enggak, teh sok kebet teh. Minuh ya tadi itu. Tiga jam teh. Sok kebet teh, apa yang salita? Tiga jam, tiga jam. Kalek pisah nama awas ini. Yo, Mir. Kenek, asisten pentahela, meh jarong jon. Teh, punten, ongkos nahela, cipayun. Amin jauh jauh, mohon. Iya, maka reka naik ke sekudu di ongkosan. Sekarang si Teten tadi jidai teh, punten. Awas ya. Mohon. Udah ditepikan. Ya, siap. Maju Mir, ayo. Kita sekarang pergi, yuk. Yes. Punten tas dugi. Hah? Tas dugi. Di mana? Iya, tas dugi di Kuningan. Oh, iya tuh. Oh, ya. Wah. Ya. Mohon. Hah? Oke. Nah, si teteh itu paling geus tadi ongkosna. Kamera beli. Ah. Baik ah, lumayan. Ayo, Per. Duit, tadi mana? Ih, abis kayak ke mana? Ya Allah, oh, tadi di mobil mayat orang kali. Kumaha atuh? Nih, hayang, wajah dinyak, jangan kampur. Itu kena hidung, jangan kena hidung. Ibu, ibu, asah, iya, nyoy. Ah, naon ulak ini kena buah? Ntuh, ah, abis ujuk ulak ini kena buah, ang, yo. Pada besok masyarakat buah, manawi. Ang, iya, nusah, ang. Kau abi, kau mah gitu ah? Oh, si Aang, menawi Aang pengen diicah buah nak? Nya sok ah, wantun sabaraha gitu? Mah, wantun ah, 200.000 mah, di atas lah. Nya atuh sok ala wa, ya punya. Un abi badai ajak lari rencangannya. Nya sok dah abi, ayah perlu dari tadi yo. Nya tuh ya, nuhun dah. Bis, ngadik, bis, ayo ngilu jangan aing, pengalaman buah. Buah sah, dik. Di mana? Sah, coba umum hiu. Ya, kuburan dia buah ini. Buat. Ayo nak borong. Ya, bantu lah. Gas. Nah, di sio. Buah anak tuh. Kalau ono buat ini lomba, eh. Buat. Wah, ayo mah ayo sekarungan mah, dik. Ayo, ya. Buat anak, dis. Mana karungan, kaya. Nah, sok lihat soalnya lah, kaya karungan gampang. Nah, dis. Lomba, kaya, dis. Ayo, ayo, tanya kan. Ayo na di satu. Heeh. Enggak tuh poin di alaan ya? Heeh. Oh. Sok pupu. Ah, sio. Lebet tadi. Lebet. Naon? Dia rek naon eta? Iya, Mang, abi tas ngaborong tadi buah yo. Ngaborong ti saha ken? Buah moal dijual moal naon buah sabaraha siki? Moal dijual turun naon eta? Tadi tos di asisan ku abi kan acuk biru teh nu jangkung, kurang kali. Ah, Mang, moal cai moal cai teh. Ya tua, nuhun ah. Eh, tik tuan nih. Ai, sidik. Iya, siapa malina biasa? Kamu tak ketik tadi tak ketik saya. Kamu tak kubur. Ah, siapa nyanyi lagi? Omongan. Ayo tak kubur. Ah, ada siapa terus sudah bubur dia teh. Bubur saya buku aing. Ah, nggak tuh yuk. Ya Allah, ya ini rugi lah akhirnya lah. Harap.